Imah alus iu bakal cocok pisan keur teteh. Oh, wah, keren. $1, 100 mah lewi alus. Nuhun, imah iu jadi milik teteh. Hore! Urang geus lila ngimpi kekun iu. Kudu dikumahakeun iu duit $1 teh. Urang bisa nawarkeun imah iu ka maneh. Astaga! Iu keur maneh, wilujeng sumping di tangtangan anyar. Urang resep pisan iu. Nya, urang kudu miseunan iu runtah kabeh. Urang hayang imahna jadi alus. Ih, cangkang cau. Wah, tempo geura iu. Terus ayeuna, urang rek ngacep ku warna berum kabeuki urang. Keren! Urang bunga pisan boga imah anyar. Urang rek nyiun jandela nu alus make patlot-patlot iu. Urang oge boga ide hade keur buruan urang. Urang rek ngawarnaan kartu-kartu iu, terus bisa dimainkeun iraha wae. Tempo tuh. Urang resep pisan kaulinan iu. Rame pisan eui. Oh no! Nya, laju Dewi. Urang kudu nyebor pepelakan heula. Oh, wah, urang boga tangkal ayeuna. Enya, imah urang keren pisan. Urang oge rek ngahias imah. Urang butuh pisan bantuan maneh. Halo teh, kumaha mun warna pink? Embung, warna emas lewi alus. Iu lain keur maneh. Iu keur imah urang. Cik pangyunkun jadi warna emas. Oh, siap teh. Urang mimitian ayeuna. Kahiji, urang kudu ngalelehkeun ieu emas make pamleum. Terus, ayeuna urang cet hateupna. Bakal jadi alus pisan. Ayeuna urang hias make batangan emas ieu. Kan urang nu migawe. Oh, wah. Keren pisan. Urang resep pisan. Enya, nuhun pisannya. Keheulah. Maneh lewi resep nu mana? Nu emas atuh pastina. Nu berum ieu. Tanggal duit. Urang resep pisan. Siap teh. Ayeuna sagalana bakal beres luyu jeung impian teteh. Sampurna. Geus cukup. Urang puas ku sagalana. Nya, siap teh. Ih, geuleuh. Akhirna urang bisa ngarasakeun imah anyar urang. Duh, tapi urang embung aya tatangga pikase beleun di wewengkon urang. Tah, kieu lewi alus. Urang tuh menang asup. What's the matter with you? Nya, urang kudu buru-buru mikiran kumaha ngahias jero imahna. Keheula. Oh, bungkus. Jeung es krim, nuhunnya. Oh, Nini. Urang mawa unteng nanya. Oh, please, please, please. Hayu ah. Urang pasti butuh iyo rambu jalan. Jeung sababaraha botol kok. Wah, mantap. Rek naon manehna teh? Urang rek nyieun meja tina barang-barang keren iyo. Jeung bantal tina kaos kaki katumbiri kabeuki urang. Seungit euy.
Terus ayona, tilu, dua, hiji, jeung bakal aya sihir. Tara, urang resep pisan. Tempo tuh. Urang boga rak ayona. Oh, pepelakan urang. Urang resep iyo. Naon? Sahanu ngagambar dina tembok urang? Tapi urang nyao cara ngabener kunana. Pantesan urang mawa stiker. Urang rek nyieun gambar hate tina stiker iyo. Lucu pisan pan? Yes! Jeung aya tempat keur unteng di tembok nu hijina deui. Wah, untung urang boga spidol. Terus ayeuna urang kudu ngagambar rak keur urang sorangan. Ieu teh rak nu bisa dibuka jeung nyimpen barang di jerona. Jeung boneka biruang urang. Sampurna. Urang resep pisan ka imah urang. Oke. Urang leuwih alus ayeuna. Jeung ieu aya makutangara urang ngarasa jiga putri. Halo Gusti Putri. Oh. Hey. Naon eta? Ih, Britney, telucu ah. Urang bakal jadi beunghar jeung jadi putri. Nya, imah urang oge butuh kanyamanan. Jadi mimiti urang rek masang karpet bulu keur gogoleran. Jeung ngahias jandela make hordeng emas. Mantap. Kecap kabeuki urang, beunghar. Urang resep pisan. Nya, waktuna ngatur lomari pakaian urang. Oh my. Enya, urang pasti butuh loba tempat keur baju-baju urang. Tempo sapatu-sapatu eta, jeung makuta urang pastina. Oh, tempo foto urang. Ieu salah sahiji nu pang dipika resep. Jeung ieu urang bareng kabogo urang. Hello. Kabeh kosmetik urang aya di dieu. Urang dandan seutik heula. Keren pisan. Urang kudu selfie, terus ngirim ka Jane. Oke. Yes! Sakio. What? Oh, naon eta? Britney geus nyusian imahna? Eule. Keur naon si Jane didinya? Manehna keur nginum ente. Kitu teh disebut rame. Lewi keren mun nyieun pesta. Halo teh. Urang bungah bisa ngatur pesta teteh. Kumaha resep tuh kana bal emas jeung bal disco yeu. Tong hariwang, urang geus nyewa DJ profesional keur musikna. Lumayan. Nuhun, urang resep. Pasti atuh, ieu leuwih alus. Nya, oke. Halo brother, kadieu ka pesta urang. Wah. Duh, gandeng pisan. Halo satpam, musik tetangga gandeng teuing. Sing buru kadieu. Tempo ieu. Kieu teh munang teu? Keheula, urang bereskeun. Sora naon eta? Oh, halo. Itu munang nyetel musik tari? Kalem weh. Kumaha mun dibere duit? Rek miluan jeung urang? Nuhun. Sarere keur joget. Oh. Hanjakal pisan. Urang tuh diulem. Oh, naon eta? Kahuruan, selamatkan diri masing-masing. Ulah. Tong hariwang, urang boga pamadam seuneu. Oh, nuhun pisan Jane. Hampura urangnya. Hayu urang sosobatan. Hore, nuhun. Santai weh.